bungsu tah, Pak. Bapaknya, bapaknya emang kayak Tuh itu liwar mah tuh. Bapak-bapak. Ada. Bapak. Pak, kacamata lah, Pak. Pak, eta bilih teu katawis, Pak. Bilih teu katawis. Nah, Anggo heula kacamata, Pak, bilih teu katawis. Ya. Sok. Naon? Aduh. Gusti Agung. Ya, jika ada lebih Oreo. Ceu. Didawukeun bapak kitu, Jang, bade Jang. Bade mamagahan gitu. Jang, Jang, Teu gampang. Tong liwah. Tong liwar gitu. Anjir. Meureun ku ku bapak. Ku bapak. Sok patahan itu. Be anjing loba omong teh. Mina-mina teh kehet. Gitu ka bapak teh. Oh, iya. Ku aya ku. Itu pepatahan. Si kira mangke. Hiji-hiji gitu. Hiji-hiji keplok. Si mangke anjing. Naon aya naon? Mere uangna, mere duitna, mere tuangan. Ah naon kitu. Lima lieur bapana lieur. Depe. Dia mah tuh si anjing. Tong distir we ku guna. Tiliwus si anjing. Tolong heula tuh, Pak. Pak. Tot. Pak. Oi. Putra bapak nu duaan, papagahan. Nya. Sok atuh sing serius bapana. Bapak serius kumaha? Adek, sumpah, Dek, yakin. Adek. Jedok anjing. Pan pan ngadangukeun. Eh, tah ayahmu, ayah nanti kumaha ayahmu. Kitukeun. Nya. Naon paling naon hayang kodong. Sia doden. Tah kitu. Lulus. Papatahana cing serius. Si anjing ngeunah mah aam. Iya. Abir kadangukeun ah sok papatah serius. Dek, dek. Bedegong wae, tong jajan wae. Diam, ding. Dek, dek. Naon? Adik nak. Ai kumaha bisa jadi. Tapi eta mah kumaha? Tong. Mah, deui anjing. Ah, anjing di. Sia dodone goblok. Pak. Oh, apa? Pan aa ge bade dipapagahan ku bapak teh sami papagahan. A. Full. Naon udah. Dep. Dek. Tong kitu masa-masa naon. Kok kawaga? Kitu ge anuna bisa kumaha? Temalan deh gitu. Be anjing leuliweuh jebe. Hiji-hiji goblok. Ah sia anjing ngeunah aam. Ningikeun kolot bari nyarios teh kitu. Sikat. Tah kitu. Cakep. Ai si gampang nyikat eta papagahan heula sing ngarti budakna. Ho. Eta mah. Nah, anjing belang. Ieu bapak teh da nu Sok hiji-hiji papatahana hiji lah itu heula tuh. Budak budak liwar. Dek. Naon? Eta mah si eta mah kumaha ku bapak kumaha dijadi. Si eta saha? Si ieu. Pipilun wae. Ai bapak keur ngobrolkeun naon ieu teh? Tentang hui udah. Lain pamagahan. Eta nu cika jeung pangis bungsu bedegong wae. Ku bapak papagahan. Bedegong beon asina bedegong. Tah eta bener leuleus eta mah kitu-kituan. Kumaha bapana bedegong? Sia jepe tong tong riweuh. Saha bolaon? Si ieu. Leleukeun madang si ieu. Teh kituan. Bapana ge liwar komo anakna atuh nu. Sia dodet anjing. Aam goblok. Kepet bae. Ari Pak, oi. Ari ibuna sok kontrol tara ieu teh, mamahna sok kontrol tara. Sa? Mamahna sok kontrol, mamah barudak sok kontrol ka barudak. Ieu barudak sakola SD. Nya sok dikontrol tah kumaha. Kontol. Kontrol. Bapak bener. Nu bapak menurut. Tong sok liwar ge apa. Sauran mana sauran mana sauran. Ah. Mah. Rek ditalek heula istri bapak. Rek Mah. Rek nyerek ditarik taros. Ih, heeh. Sok atuh. Sok. Mah, Cik mah. barudakna piorang keluar heula atuh. Kadua anjing. Kadua. Kadua. Kitu. Sok ujang anjing Gusti, ka eta budak. Sok sauran mamah. Mah, dia mah. Cik taros kumaha barudak nepi ka kitu gitu. Hah, aing Bapak, naon wae di imah teh kitu mah. Sok taros. Sok taros. Mah, ieu malam naon? Naon atuh Pak nira ribut wae gandeng. Tetangga. Malah masalah WhatsApp. Masalah naon, Pak? Masalah naon, Pak? Masalah naon deui? Aki kitu ban masalah naon eta mah. Barudak. Barudak teh meunang, barudak elengna, barudak ti eta mah. Batagong eta mah. Da bongana bapak atuh bapak ge nyentuh. Nya ke ba. Ya budak ge teu balik. Oh, dik. Oh. Oh. Sok. Patahan, patahan. Da mamah mah rarasaan teh mamatan kanu jadi budak mah balener bapak nu teu bener. Urang hate, mandang hate gebek ku madang. Matakna mamah teh jeung barudak teh bere duit. Nah, gitu. Mama udut we, udut. Si ih. Ngelepus, hantem-hanteman. I si itu si Tong nyalahkeun barudak, Pak. Dangukeun, tong nyalahkeun barudak. Nya. Ai bapak teh gawe teh duit teh keur saha? Pas mami rek ini. Mah Nya ngirup, Pak. Eta cek nam nam mah naon mah. Ai bapak damel teh acis teh kanggo saha? Anak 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 budak. Anak jeung budak ti mana? Rek pantes dengan. Oh. Anak budak ieu anak budak. Dapur ge boro-boro ka ngebul-ngebul acan serok bararotong. Teuing teu apa madang. Udut teh ngelepuh ditinggal-tinggali teh. Tetah ieu bedegong. Nya bapak ge bedegong nang udut. Oh, deui. Budak ti mana bedegong kumaha ah, dangukeun budak mah kumaha bapak. Nya leles. Bagus bagus. Bagus bagus eta teh udut wae, udut. Pagawean teh udut. Aduh teh. Sudi. Sudi. Gawa Pak duit ka kitu eta. Ieu ieu jaba ka ieu jaba aja mah. Amun bapak kitu wae mah mek bawa budak barudak uih ka kolot teh. Tah kitu leuh tah. Jadi genah gitu. Genah urang ge. Oh. Jadi bebas gitu. Nah budak mah disentak lain karon nurut ka bapak. Si mah hasena mah sumpah mah yakin. Bapak kamari gajihan duit dikamanakeun? 5 juta. Heuh kamanakeun? Apotek. Beli naon? Beli naon? Sama titing. Gitu mah engke. Pak, kumaha ai bapak itu. Aduh. Heureuy wae tapi itu mamah. Mah eta. Sok amun geus boga duit teh tong meuli rokok, kopi ye. Dapur kudu ngebul. Barudak kudu meuli baju. Nya. Kudu meuli apotek. Apotek mah da teu gareuring. Emang lah bapak teu jaga. Mama tuh bisa lepas di apotek. Iya, jeng. Pantesan bapak ai bapak beringan duit teh beri beak teh mun ka apotek we nya jeung. Heeh, yakin yakin kuku bapak tuh. Emang ku pegang keneh. Ku bapak eta mah ku bapak omaha. Nya abe ka bapak minta duit barudak matak teu baralik ka imah teh da meureun nareangan duit atuh. Bedegong. Nya bapak oge bedegong ka apotek jeung meuli rokok. Oh, kacau. Tong borok kitu. Teu nyangu-nyangu acan, kieu teu kieu acan. Suluh. Kieu mah punten heula mah. Nya mah mah. Ah, ayo ya sagala teh punten jeung punten. Kela atosan sabar dulu tong tong riweuh mah. Lain riweuh, Pak. Da bapak ge nyarekan budak teraos ieu teh nu anu nganganu. Heeh, kadunan eta mah ku bapak ieu. Padahal kau jajan wae atuh. Minta jajan ka saha lain ka bapak. Aduh. Akina. Tuh. Kai kai kaibat atuh. Rek dipanggil. Ai rek dipanggil akina. Rek dipanggil akina. Nya. Panggil aki gitu. Aki. Ki kade ki.